Wa, Leuh, anjing jurig aing. Aduh. Tolong, aduh, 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 nyeri eh. Tolong, tolong, aduh, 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 nyeri eh. Tolong. Aduh si goblok gendut marem di nu kieu di. Aduh nah. Ya si kehed parem deh. Aduh. Aduh. Aduh nah si Asep ieu mah kudu didorong. Kalah ka molor si goblok. Lain orang ngadorong mah ae ae nah kumaha ieu si Asep kalaguanana modor molor aing neangan saha. Sep. Aduh kalah ka molor. Ieu bantuan heula ngadorong. Sep sep. Sep. Astagfirullahaladzim si goblok molor kasih koplok pisan geus si anjing aing kumaha ieu. Aduh ieu mah kapaksa aing kudu ngadorong sorangan geus kieu mah ieu. Wih, ieu molor we si babal tak bisana teh. Aing nangan saha ieu nya euy. Aduh, eueuh barudak-budak acan. Kudu bari ngadorong ieu mah anjing teu balik. Aduh euy geula. Alah. Kabeneran aing neangan jelema hararese. Alah aya si Itas euy. Tas. Kan disegereng tas. Aya naon, Wa? Ka dieu bantuan ngadorong heula mobil mogok sakedeung. Aya duitna teu, mun aya duitan urang rek ngadorong. Kalem aya duit tas, hangen gancang bantuan sakedeung. Gancang. Oh, siap urang ayeuna ka dinya. Nah, Wa, eueuh sasaha? Oh, oh, aya oge tadi tuh si kehed ngadon molor. Tuh, tingali molor siga bangke si babal teh. Hayu bae antep si kehed mah urang dorong we kuduan. Modar modar udah kitu patut mah. Hayu atuh, sok gancang dorong. Yuk. Sok di urang dorongkeun. Ih, nah. Makan teu berat win ieu euy. Aduh tah. Sok apa? Anjing kuat berat ieu mah tas euy. Heuh berat-berat teuing wa ieu teh euy. Itu si kehed udah molor si kalakuan nanti. Heuh, teuing loba dosana sok kitu 1 2 3. Sok sok kali itu balik kali itu. Iya. Hah, si Uwa ka mana? Mobil maju sorangan. Bawa jurig euy. Wa, wa. Wa, wa. Leuh, anjing jurig aing. Itu si goblok. Kalah luncat genah galeuh koplok molor lain mantuan ngadorong. Molor si goblok. Duh, cara pikir ah. Panas, eh. Rek hujan gitu cuaca tuh panas-panas teuing euy. Anu kulit ke jadi hideung dibere cuaca panas mah. Aduh, nah ieu teh euy kamararana bunyi teh. Anjing, keur nu ngiuhan diheureyan ku aing cicing sanyokot runtah aing dengan. Hah, sia ku aing ge. Heureyan ku ieu ku aing mah sia. Benar. Tangkal buah, buah di mana eh? Ya, sia. Ku aing diheureyan rebok sia ayeuna mah. Ah, baik paling ku angin berenang lah. Panas kieu cuaca. Sia ku aing. Astagfirullahaladzim, saha eta deui. Keur aku jurig mah teu borang ya. Ah, saha ieu nu maledog deh. Si goblok ngajedogen ku aing sia di kudu leuwih gede ku aing nu kieu patut cicing ku aing. Iya, ieu meunang euy. Ieu anjing ku aing. Belah mana ku aing belah dieu celana cicing. Duh. Di dieu tah ku aing. Oh, sia. Astagfirullahaladzim. Ah, ieu mah leuwih gede euy. Kabur ah. Alah, motor di poho aing. Ah. Tolong. Tolong, aduh, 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 nyeri eh. Tolong.